sih gue sekali-kali deh sih eta ngejualan pakai batu. Oh, moal. Cek aing mah sih kudu geran neangan gawe. Lamun sih eta neangan gawe, sih kudu putus ya jeung si Nisa. Oh, arek neangan gawe demi si Nisa. Demi si Nisa sih ya, tah aing kablek beuteung. Oh, enak arek neangan gawe. Tah kitu, ngeunah bareng ka aingna. Aing ulin. Bisa kaler, ke kidul, ke barat. Ngeletak bae tah teh kan nu harsino ka bae. Bah, hayang bung sia ya, roti duruk. Bungah rotina diduruk, roti bakar mendaek. Eh, atuh sarua bae ka sep. Asa keur naon bodi dia? Cuma nyekil loba duit ge. Aya senangan ka bogoh mah. Enama aing percaya ki duit lain sagalana. Oh, bah, tapi aya wah duit mah leuwih lieur sia. Bisa aing ka dia lah, bah. Dititah kol teng meuli delan. Ih, kitu sih guys, bolot. Coba nyatain ieu sebenarnya pegawean. Lah. Anan sia. Cai pegawean nu. Aing kenangan gawe. Ah, awewe. Cik aing ka dieu sih. Meunang kenangan gawe heula nu lawa kenangan awewe. Pan biga aing ngomong kitu. Atuh hooh, menang-menang jeung nyatu. Kumaha sia awe bolot, emang geus capek ngalayanana. Oh, tenang. Kemana aya pagawean mah dibejaan ku aing sia. Aing dilembur jenuh, gawe capek. Rek jadi artis YouTuber tantangana berat. Aduh, lieur aing kudu kumaha ieu hirup. Sabar neng, jeung hirup mah peureuh. Ai, jauh rek anu ngadengekeun. Oh, ari sabar mah selalu. Oh, dong aing selalu sabar. Bisa aing mah sare heula. Heh, tuper monster ka mana sia? Kadieu ge, aing rek curhat. Recurat non sia. Aing ditanaan gawe ku kakak aing mutunaan gawe. Jalan putus jeung sia. Atuh geranangan gawe supaya tereh. Tereh naon? Tereh putus atau tereh kawin lah. Oh, enak mah aing arek semangat nang gawena. Heula kudu semangat jeung tadi jeung urang-urang kene. Jeung urang-urang kene kumaha kakak aing gawe beuteungan. Heuh, maksudna jeung urang kabehan. Oke, ngeleuyeur sugan menang pagawean. Hei Jung, semangat. Ha, kemana sih ya? Esnya kerjaan di dinya. Esnya kerjaan di dia. Kerjaan duit, Nob. Emang bisa nengan duit bari ngalamun? Atau bisa lah, Nob. Maknya bisa. Bisa-bisa stres maksudnya. Hei, siapa saruara dong si bolot? Ram, saya tak kesel gitu sorangan bari dia. Atau arek kumadi, japa gawean ewe. Hayu ilu lempangan jeng aing. Kemana? Hayu be, tuturkan aing. Cuma mereka panggil si Mbah meren. Lain, ti ayo be tuturkan aing. Lah, ke ketemuan aing jadi kambing conge. Moal, tenang be. Tenang, tenang. Orang menutur jalan, bae. Hei, pegawaian. Sekarang, orang jadi bae diunang. Ai, padahal mah sarua bae di dia diuk, di ditu diuk sama. Pan di dia mah rada tengah bisa ulah ilik teh. Sama rek ketemu yang si Mbah be meureun eta teh. Atuh moaran, ih naon Mbah deui, Mbah deui. Alah sok kitu. Alah sia heuh meureun. Mbah ah aing mah moal ka pagi eta deui ka deui. Alah. Eh, itu mah si Sinopa. Kabeneran, tangkeun ah. Hei, Neng Nova, kajen teh duk didinya. Heuh, kajen tapi bayar ceban. Hei, mayar babar duit ye, asal diuk deket jeung Neng Nova. Tuhnya cik aing geus sia mah bener ada ketemu jeung si Embo. Mungkin ini hanya sebuah kebetulan. Diuk ah. Sia geus diuk emang duitnya geus aya. Tenang, duit mah ulah kasieunan. Coba mana? Sia mah aya kana duitnya di pentaan, aya ka jelema mana teu beuki. Ulah loba omong bisi ka dengeun, Ran. Ran, dia ngomong nang nah, rewosan. Hang jajan cenah, Bo. Lu ngomong neng, hang jajan mah rewosan. Bohong di si Ranti tuh. Justru bisa duaan beng merek balik lah. Tangguan Ran, aing ilu. Hey. Ran, nitip. Bila dari aing, singkat di lecet. Eh, saya nyedak. Nahan gawe di lembur mah. Eh, Ki.
Oke, nyerang satu dia. Tenongkrong pega, sugan be ayah manggih awewe nu herang. Oke, sebuah pegawaian tuh, coba ngajak-ngajak gawe. Sayang pegawaian naon, deng meloba, tapi awo nu ngagaji naga. Ayo mas serius, kini yang pegawaian, pangnangan kenki tapi non menyantai. Atau saya ngelamar gawe na, nu jadi bos langsung gak? Emang ayah ki ngelamar langsung jadi bos? Ayah. Di mana ki? Ayah got di pengimpian sia. Wah eta sia, ayo ngomong bener-bener. Atau deh nage sia percaya bae, mal ayah lah langsung jadi bos mah. Nanya kasih ama sarwa ngomongnya si bolo. Deh nage yang menangkuan kena herang-herang, nge bulukan kos doang sia. Nami nu kekorasakan di tukang naing bono herang lin. Hei, si bolo. Eh, saya kenaon. Biasa, ngecicing saya di dia jeung aing urang nang anu herang-herang. Oke, siga nama di dia cocok tempat para dinangguan nu herang-herangnya. Eh, sotam, pugus aing dia geus ngomong kitu, bolot. Heeh, di dia jiga nama herang awewena. Tarang sia ta herang, dia reng mah ngabandungan sia mah. Tah, belah dia ki jerawat mah, lain belah dia. Kan ku aing kusurupkeun sia. Eh, liur lah teboga duit mah. Loba duit ya liur lah. Ayo, oh, karena duit masuk kadengin, ya mah. Kalau nggak tuh, duitnya 100 ribu tuh. Lebok, tak, usia. Kita lebok, tak siaga rabu. Lebok, koi. Action. Siapa gawe nu, ayo nakan gawe. Kerneangan gawe. Action. Siapa gawe nu, aing action aing gawe capek action oh aing ngena marek aing nama aing namanya heeh raga action jeur teuing mayar babar duit ya asa diuk deket bah siap siap action. Jar teuing mayar babar duit asal diuk deket jeung naon action. Tah nitip duit dari aing. Aduh. Action. Tran nitip duit dari action. Tran nitip bila dari aing di sini action tran nitip bila dari aing ni nang pandang bon are onam geus ada pandang siap mama pandang pandang bismillahirrahmanirrahim action mah duit saya itu mah. Hey.